80 orang mah. Pagi 70 orang. Mulai daya kan si Ujang deh. Terus dah lahar, San. Karek datang di mana yang bin lahar, ayo. Memang asli. Harap-harap guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe bersama Kang Abed. Alhamdulillah. Kumpulkan RT Salapan deh, kayak diadu di dia. Pembukaan jalan baru. Berta hijinnya. Cool, cool, RT hijin mah. Jangan lupa subscribe. Seberapa meter? Kebagiannya? 70 meter. 80 orang mah. Pagi 70 orang. Mulai daya kan si Ujang deh. Ini salah satu medan. Ini ya di Negawir. Ayo sok-sok nih gawe. Membuka akses untuk pengangkutan hasil bumi atau hasil panen. Kalau sudah ada jalan baru, pasti harga tanah di sini akan meningkat. Waduh, damang Pak. Damang, alhamdulillah ya. Terus dah lahar, San. Karek datang di mana yang bin lahar, ayo. Uing mati jam 5. Moal Lili ke absen tuh udah ketinggalin kamera. Biasa nama Tara hadir. Sok-sok atuh. Dadah tadi gawena nama. Sok mah gaya heula atuh. Dadah, dadah, teguh. Aduh, eta. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Ah, nu yer teh genep, nu ieu mah tah. Ieu manorna nu ieu tah. Sok buka etana buka, teu percaya deh kan ya naon eta? Munyol linggis ponok ah. Kenapa Joe, Ben? Ih, ada mau apa tuh? Sok-sok atuh ya sih. Jam. Sok-sok, sok-sok. Ayo. Mana?
Halo, hadir. RT 10 hadir. Wah, pasti nananjak RT 10 mah euy. Wah, tak kana eta anu dikupluk. Eh, tak anu dikupluk nya tak anu bareng anu gila. Tadi lah, tak gitu. Bedog si pasar, bedog si pasar. Aya nu ngagegeuhna teu asma. Kubra, kore. Teu kalah nyumput sih. Eh, talin batu belah. Ini batu belah duluan meta. Kalau mau tanah itu tuh. Min, lalanak min. Ayo, wah. Bapak Irgi dan kawan-kawan. Batu nuluhurnya ditinjak sih, ngegorolong. Anjir ngalinting euy. Semangat tah ieu teh babaturan sekelas. Artisnya? Baturan sakelas ke SD make gaya ngieun layeus tuh. Berdua ya. Oh, lihat mam. Mam, asup gue. Dok mam. Kang Jalal mah babaturan SD eta. Bening apal. Ih, apal inget keneh atuh da. Ya sok, sok lah. Sok angkat. Oh. Alhamdulillah. Oh, baru. Oh, baru. Dulu. Wah, canda har ye mah. Sok ah, make judul ieu lah. Dulu. Oh, ngadar kerupuk mah kalah ngapung lain eta nagaan. Oh, kecangna mah teu meureut mawa. Serah terima. Oh, parat kan itu ya nih, Gus? Parat, Pika Garunggang.